Alam dunya geus paciwe, bencana datang ngareuyeuh. Nu maksiat beuki maceun, nu ibadah beuki eueuh. Alam dunya beuki keeng, loba jalma nu malaweng. Nu doraka beuki anteng, kana ibadah teu mayeng. Alam dunya beuki ruksak, nu doraka pabalatak. Pamarentah geus teu mihak, ka umat Islam geus nincak. Alam dunya geus pakewuh, kum bencana angel puyuh. Loba tangkal anu rubuh, katut imah ge raruntuh. Alam dunya beuki ancur, jalma-jalma geus lalacur. Silih hewa anjeung dulur, poho kana alam kubur. Alam dunya beuki poek, geus loba jalma nu pasek. Umat Islam silih ledek, ka ulama wani ngadek. Alam dunya beuki anggar, loba jalma anu sasar. Kana takdir geus teu sadar, maksiat dianggap wajar. Alam dunya geus teu caang, loba beja anu mangmang. Ngabohong geus teu kapalang, berita geus nyara rimpang. Alam dunya geus teu angger, loba jalma anu lieur. Ka pasantren beuki minder, kana salat ngabalieur. Dunya geus tereh kiamat, hayu gancang geura tobat. Geura jauhan maksiat, meh bagja dunya akhirat.